kerung gitu. TV orang dijual ku bapak orang, jadi orang tuh bisa nonton TV deui. Nah sarua TV orang ke bapak orang dijual, jadi orang tuh bisa nonton. Gara-gara corona jadi segala dijual. Baik asal mah ulah urang nu dijual. Terus lockdown kieu mah tadi nanuang jeung daging ayeuna jeung tempe. Ari mana jang jeung naon? Urang mah jeung tahu deui jeung kecap deui. Ai mana tong jeung naon? Urang mah jeung tahu tempe jodog taraje hakan kabeh. Ari mana puasa teh? Saarah urang macamat wae puasa mah. Ari mana tong puasa teu? Puasa bawa tadi datang sama bokor. Kertas, batu, gunting, Menang di angkot. Apa sih orang menang, orang angkot? Tong urang ke subuh teu sahur euy. Bada urang kuat ada ditamatkeun we puasana. Sarua cuk urang ge saurna saeutik. Saeutik teh sakumaha? Tepira mie 2, endog 2, sangu sepiring mentung. Ari mana sahur atau kasurupan? Urang tadi kesingali jin. Jin di mana? Tuh di ditu. Aya tuh ningali. Ayo tapi malayar 2000. 2000. Ya tuh. Ayo atuh. Hayo. Tuh.
baru dak dia mah carunihin. Makanya neneng data tema karek apa? Dak kudu judos tong kumulis. Oh, padahal mah teteh mah bengata kucem tugu melis. Padahal mah gerisan abi kemana-mana. Nah, ngahoroyan si teteh wae. Alhamdulillahnya, Neneng ayeuna tos bulan puasa deui. Nya alhamdulillah. Neneng kedah kuatnya puasana. Nengnya atuh kudu kuat abi mah puasa oge kuat. Oh, syukur atuh. A few minutes later. Nenek, nah teu puasa. Astagfirullahaladzim, abi hilang. Ternyata sok atuh lebetkeun deui kana kulkas. Engke puasa di teu naon hilap mah. Ya tuh teteh. Aduh ya Allah, abi lapar. Aduh. A few minutes later. Nyata teh abi disiapkeun heula nya tapi puasa deui teh lebah. Astagfirullahaladzim. Guys, tong kilap ya naronton naon. Halo, selamat siang teman-teman nih, ada Risoles Cici. Buatannya dari Cidawolong, daerah Cidawolong yang mau order Majalaya. Pokoknya Majalaya masih majalah sekitarnya bisa diorder. Risoles Cici ini enak banget, udah dicoba nih. Ini yang udah digorengnya, kita coba ya. Enak banget, pokoknya wajib dicoba ya. Risoles Cici punya khusus yang daerah Majalaya bisa order, bisa dikirim langsung. Halo guys, nah sekarang nih ada bakso yang mungkin enak banget nih. Mantep, ini mau kocok Mak Aza, pokoknya wajib dicoba ya. Bisa order, bisa via Grab juga nih. Wajib di order ya, mie kocok Mak Aza. Lihat, ori, bahasanya juga ori, enak banget, dijamin nggak bakal nyesel ya. Yuk makan. Assalamu alaikum.